udang sare. Assalamualaikum paket. Allah karim jam 9 saya paket. Tos dohor jam 2. Assalamualaikum paket Bu Haji. Allah karim jam 4:30 nek maghrib deui bae. Assalamualaikum keneh paket keneh bae. Wah bokuri. Paket sakit tuh ya paket deui. Orang pamajikan aing napanto. Paket Umi nek naon? Oh atuh henteu ceuk urang. Terus na kiai sieun atuh lain cari aman dong. Daripada aing pasea. Ulahu haram jadah sih. Lain sieun lain. Kita kan biar damai gitu dah. Nek naon gitu coba majikan. Ceuk urang atuh entar rek dibayarankeun. Oh, ai kitu onang ceuk. Caket makbaro Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Aya masjid jin. Nah, kenapa dinamai masjid jin? Sabab harita jin beat ke Rasulullah. Rasul makmun angkat-angkatan mapah ka mana bae tara luput maca Quran. Percis siga urang gerendeng. Mampakatan ka mana bae ngomongkeun batur we teu eureun-eureun. Komo ieu tah. Beunang ngobrol di warung. Ya Allah Rabbana Karim matak bu eureun sia ngomongkeun batur dosa geud. Odah enon anak sia ngadenge teu berita si itu. Kunci ayeuna mah. Atawa langsung mangkat. Ulah imang ngahaja dikorekan itu. Sia ngadenge teu. Oh Pak anggi ka dieu oge ngahaja. Aya ngadenge. Lain itu gedokeun si ayah teh jeung si ayah nyahoun. Wah aya 18-an. La ilaha illallah. Eta nu daftar ka neraka meni abring-abringan ibu-ibu. Munasabah cekang jeung Nabi umat aing pangloba-loba di neraka ibu eta. Pas ditembok ka surga lalaki ge eueuh hiji acan. Ka mana saya goreng panghandapna teu ketembok ku ibu-ibu. Pamajikan asup ka neraka didikan salak. Geus meunang deui wae sia Bu tah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waffaqana li adai afdalil ibadat wa awqafana ala kaifiyati iktisabi akmalis sa'adat wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul aradina was samawat wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi dhawil huda wal karamat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati was sa'at. Amma ba'du wa'lamu ma'asyiral ikhwan hafizanallah wa iyyakum minal baliyati wal afat wa ja'alanallah wa iyyakum min ahlil khairat wa akrimu maulida nabiyyikum fa insyaallah min afdalil qurubat walita'uda ilaikumul barakat. Walidzalika qala ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun ana asyrafun nasi hasabaw wala fakhra
wa akramun nasi qadra wala fakhra ayyuhan nas man atana atainahu wa man akramana akramnahu wa man katabana katabnahu wa man syayya'a syayya'nahu wa man qama bihaqqina qumna bihaqqih. Wa qala sahibul burdah ya akramal khalqi maliman aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi ya Rabb وليضيق رسول الله جاهك بإذا الكريم تجلى باسم منتقم يا رب فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا رب وهذه بردة المختار قد ختمت فانفع بها كلنا يا ولي النعم يا ربي يا ربي واختم لقارئها وسامعها بحسن خاتمة يا منجي الأمم يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Eta teh kitab Burdah dikarang ku ulama Mesir namina Asy-Syekhul Imam Abi Abdillah Muhammad bin Sa'id Al-Busiri. Jalmina uzur parah, nya buta, nya lumpuh. Ieu Imam Busiri teh anjeunna tiap dinten ngarindukeun Kangjeng Rasul. Akhirna ngarang kitab syiiran 160 bait. Ari kitab tos dikarang, ari nami kitab can aya. Bingung Imam Busiri. Dongkap langsung Kangjeng Rasul bari ngangge solendang. Cek Rasul, Abi Abdillah ulah sabingung-bingung, ieu kitab aranan we Burdah. Hartina cek urang gerdeng mah pangais solendang kita. Numawi lamun salat make sorban solendang. Sunnahna di kiri. Teu aya kasunahan palikatuhu mah. Lamun keur salat kudu kita. Ieu solendang lamun dikana sirahkeun imamah. Tapi itu henteu saudeng-udengna doang ngabeukeut leupeut. Kudu aya sanad ilmuna,
kamana muterkeunana sabaraha udbahna aya nu make buntut aya nu henteu itu aya sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mantak beda lamun jelema make imamah dina sirah tos ijazah jeung tacan sanajan rapi tapi tan ijazah henteu pantes moal aya karismatikan sabab teu aya bersanad. Tapi lamun kiai baheula tong tebih-tebih eta beta di kampung sawah Abah almarhum biasa we ngangge sorbana tapi sanadna tembus beliau itu pantes jeung gagahna katingali matak teu sembarangan make udeng-udeng teh taya Imam Busiri sangat luar biasa tah fadilah burdah di antarana be kiai matos tarerang lamun jalma sok ngadawam burdah nu tadi Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami jeung saterusna eta hiji kampungna iraha bakal langsung dilongok ku Kangjeng Rasul ulah amin ai tara maca mah nah betamin sagala tara maca dua heuh aminan wae kajeun tadi enggeus macana heuh dua lamun eta kampung aya masyarakat nu sok dawam burdah maka eta jalma hadirin ahli kampungna bakal dijantenkeun ku Allah manusia anu ahli ibadah. Tilu lamun jalma dawam burdah maka eta dipasian rizkina ku Allah anu halal bakal diraksa tina rizki anu haram. Opat lamun jalma dawam burdah anak cucuna bakal aya anu dijadikeun ku Allah manusia anu soleh bari masyhur baraca eta burdah seueur fadilahna nu sejena masya Allah sok baca ku urang eta geus ijazah umum muallif kitabna ngan lamun ajengan jeung santri mah rek ijazah burdah kudu aya khos hiji syaratna mun rek dawam burdah kudu ijazah dua kudu boga coretan kitabna tilu kudu rada paham kana makna opat macana kudu dinazomkeun lima kuring poho deui kumaha poho mah tadi mah ya inget ngan ngarendeng jeung Ustad Aang ya jadi aing poho ieu sakitu we ala kadar ngan muga-muga we darawam taburdahnya peser kitabna ngan 20.000 nah ari HP 1,5 juta ka bareuli HP nage HP Cina can diislamkeun heula teh belum tentu ngajak ka surga ka bareuli ari eta burdah teu di bareuli nu yakin jeung pasti bakal nambah kacintaan ka Rasul peser berjanji teh ya ngahiji sarofal anam barzanji simtud duror teras maulid dailami maulid diba maulid burdah kuring ijazah ti dua guru sanad bahkan insyaallah mun taya halangan muga-muga kuring kanasibkeun sasi payun bade langsung kamu alif kitab Imam Busiri nu aya di Alexandria di Iskandariah kota Mesir insyaallah kuring bade azam ka ditu bade ka Al Imam Abil Hasan Ali Asy-Syadzili mursyid thariqah Syadziliyah anu aya di negara Mesir perbatasan Sudan jeung Mesir mugi-mugi urang kanasibkeun sakitu we tama pengalaman saalit al-mukarramun para kiai para sepuh para tuan-tuan guru saumumna kiai nu haladir wengi ieu bil khusus kiai kampung setempat sareng para kiai nu sanesna bil khusus senior pribados al-mukarram kiai Aang Robi anu alhamdulillah tiasa hadir kaleresan urang daroakeun sadaya guru-guru urang mugia Allah berikan kesehatan lahir batin diparanjangkeun yuswa anu bararokah aparatur pejabat pemerintah setempat wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran urang daroakeun mugia aparat urang pejabat urang tinu handap dugi kanu luhur sing dijantenkeun ku Allah para pejabat anu amanah
teristimewa para panitia oge Qori internasional Al Ustadz Abdullah Fikri anu ti Jambi anu ku pribados dipika hormat, para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi khususna masyarakat Kampung Gerendeng anu ku pribados sangat dipika hormat, mugi-mugi sabada ngayakeun maulid masyarakat Gerendeng dijantenkeun ku Allah masyarakat anu ahli ibadah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, insyaallah jisim kuring ngaos sesuai dengan judul Maulid Rasul, mugi-mugi aya taufik hidayah ti Allah. Kangjeng Rasul gaduh rama namina Sayyid Abdullah gaduh rama Sayyid Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab, Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf bin Abdi Manaf bin saha? Bin Qusay bin Kilab. Jadi Rasul mah tepang rama sareng ibuna teh di kakek nomor kalima. Jelema sadunya anu panggih di kakek nomor kalima satu turunan hanya Rasulullah. Masya Allah. Eta Sayyid Abdullah hiji jajaka anu sangat kasep kabina-bina luar biasa, sehingga wajah Sayyid Abdullah hurung lamun ti peuting mamangkatan teu kudu mawa batre, lantaran wajah Sayyid Abdullah hurung geuning hurung lantaran nur Kangjeng Rasul langsung ku Allah dititipkeun di Sayyid Abdullah. Masya Allah. Eta dewasa Sayyid Abdullah nyarios karamana Sayyid Abdul Muthalib. Cek Sayyid Abdullah, bah abdi hoyong nikah ta ari awewe nama telangkung abah, muncek abah saya abdi mah ngiringan kitu nu baheula manarurut ka kolot teh. Teu cara ayeuna mah tibalik, kolot kudu nurut kaan akur ieu di Gerendeng ge kitu. Emang ti dieu biang keladina. Ya Allah, baheula mah masyaallah ku narurut. Cek indungna neng ka dieu nyai aya naon mak? Sia mending geura kawin lah. Kasama tuh si kemod. Contoh ieu. Emak mah pohara eta kasih kemod. Kunaon kitu mah? Si eta mah rajin, salatna tara tinggaleun, berjamaahna daekan, ngaji saminggu sakali jeung kolot hihijian aya wae. Terus jelemana hampang birit, talang tulung bari bager, somea, mama cocok ka manehna. Nu kadua, nu mantak mah cocok manehna mah sukuna jebrak. Kamari oge sawah 4 kotak ngan sajam ku manehna mah teu kudu make kolektor, cukup we ku cokor manehna. Aya nu kitu eta geuning eta, aya di dieu nu jebrak cokorna eta. Mangkaning sawah mah 2 hektar pan ngurangan biaya eta teu kudu make kolektor deui, cukup we mun jadi minantu jadi pake cokor manehna eta. Aya kitu ning eta teh. Daek kadinya aya eta cenah rada hideung atulah ja bapak sia ge teu kasep teu naon geuneuk. Ieu seserian bae kuring jeung ieu Ustad Aang ya Allah nempo baheula dipoto pasaran waktu ngaos di Abah almarhum almaghfurlah di kampung sawah atuh kami jaharari hideung. Atuh abdi mah rada mending bae saeutik lah harita. Ari ieu memang teu baheula geuneuk kitu. Tuh cenah da bapak sia ge cenah teu kasep teu naon geus. Alhamdulillah ieu emak nurut. Baheula ieu emak nurut ka abah emak. Sabenerna emak ge teu beueuh teu naon ka bapak sia. Pan bapak sia masih ga jantung. Tapi alhamdulillah wasilah nurut ka kolot rumah tangga teh meuni adem. Alhamdulillah pan emak boga anak daina 18. Bau. Geus ya ulah kadeka ditu ya Allah syukuran bae jak make syukur ka Allah sanajan bapak sia hideung alhamdulillah. Mantak ibu jalmi mah nu paling raos mah tukang syukur. Ibu syukuran bae boga salaki hideung nuhun Gusti Allah abdi mah boga salaki hideung wios Gusti da hideung mah lila ka blok
kamari letak nangleg 2 cm tekan nyahoan dah hideung ieu. Alhamdulillah ya Allah Gusti nuhun abdi boga salaki hideung. Ya Allah hideung mah loba barayana ngarendeng jeung so sistem siga dilanceuk. Bahkan kamari mah di pasar itu tuh di pasar cenah meh bekas siuk ku mobil sampah pajakeun plastik. La ilaha illallah. Bahkan alhamdulillah wasilah salaki hideung kamari oge ngariung kalembur gerendeng nyokot berkat 12 tekan nyahoan da hideung ieu. Aju memantos maneh eta bapak sia masyaallah bae nyaho kulit hideung make baju hideung make baju bodas atuh ciga teh cak-cak. Nggak syukuran bae ka Allah. Bapak boga pamajikan Pak Kang akang boga pamajikan cerewet syukur nu penting kejo asak. Sabab awewe mah cerewet geus ti pabrikna. Jeung cekuring mah boga pamajikan mending nu cerewet. Daripada ngebetem besi ke gedebong sekali ngomong ngebeletak karena hulu salaki atuh nanaonan mending nu beuki ngomong ngeunaheun nu beuki ngomong mah nu cerewet mah imah bersih hayam teu daekeun ka dinya da sieun digebahan wae cek hayam urang ulin yuk kayak masih eta keur haolan loba remeh cenah di dinya mah cek hayam batuna teu hayang aing kamari ge budeg ceuli aing jadi keprikan wae ditah mabur matak cirikeun lamun imana loba tai kotokan berarti daya tai kotok tai imana bersih berarti cerewet teu boga imah tuh ieu rombongan cerewet kabeh ulah cungar cengir si Rodiah rem jadah doang aya Rodiah di dia aya si Ana si Mimin oge si Odah aya teh Icot wih kumplit amat lurah rakyat ya mana pak lurahna ya Masya Allah. Terus tuh Jakarta mulai kuring tadi nama sanghe ka dieu teh bu pajaku tebih di Banten ka dieu ngan kuring lamun nguji sejarah kuring teh urang Kerawang asli ibu kuring urang Kerawang kumi teh ngantos pupus mugi-mugi ku Allah diampura dosana tadi ge aya ta dulur misan kuring ta orang Kemiri dongkap ka dieu. Jadi kuring kade mah geus teu bireuk salaresna mah terang kapungkur keur aya ama Ajis ka Citopeng kuring kantos silaturahmi. Kabelah dia ka Cikepek terus tadi itu. Da kuring teh umi teh urang Kerawang, urang mana? Urang Tuparep. Bumi kuring di belakang rumah sakit Dewi Sri. Geus urang kota aing mah. Hayo geura orang gerendeng ngomong-ngomong aing cenah di Solok Jengkol di Banten aing urang kampung. Urang kota asli nama. Iyalah, lihat dong. Beda potongan tamun ieu mah rada kampung ya. Beda tongkrongan lah. Aya jelema-jelema kampung tapi rezeki kota deui ieu ge. Jadi aing ge eleh duit teh mah loba anu ieu tah. Masyaallah. Tah ieu Pak Bu, manta kuring diamanatan ku Umi. Cek Umi, lamun maneh diondang ka Kerawang komo ka dulur aing. Ngaku dulur aing bahkan lamun ka Kerawang be sia cuan teu datang lamun sia sehat jeung jagjag eta kuring kamari sangeuk ka dieu eta ngahieung omongan Umi kuring masyaallah aduh aing kudu datang ya Allah kapaksa kuring datang hiji ta kuring datang emang silaturahmi nu kadua majelis aing can anggeus eta tah nu nyintokon nama tapi kadari itu mah datang empok majelis tah terus akhirna hadirin eta Sayyid Abdul Muthalib turun milari pijodoeun Abdullah Sayyid Abdul Muthalib tos kenging ilham ti Allah bahwa pijodoeun Abdullah itu namina Aminah sehingga ieu Abdul Muthalib jajakan nu kasep lamun keluar contoh ieu ngaliwatan gerendeng atuh nini ngararacah nuker masak seling sepak nuker nyeseh dibalang-balangkeun dialung-alungkeun naon sababna sabab kasengsrem ku kasepan Sayyid Abdullah ya Allah Rabbana Karim akhirnya milari cek orang Mekah bade ka mana Sayyid Abdul Muthalib cek Sayyid Abdul Muthalib kaula bade milarian pijodoeun Abdullah anu namina Siti Aminah waktu sakota Mekah parawan kabeh diaranan Aminah ku bogoh-bogohna ka Sayyid
Cek Sayyid Abdullah piraku ye parawan sama Kak Aminah kabeh. Ngaranna mah Odah diganti Aminah, ngaranna Ratna diganti Aminah. Daku bogo ka Sayyid Abdullah sing horeng Aminah nu mana? Aminah binti Wahab. Cek Abdul Muthalib kuring mah neangan Aminah binti Wahab sakota Mekah imah di aranan ini rumahnya Aminah binti Wahab sa Mekah. Cek Abdul Muthalib piraku ieu lalaki sa Mekah kabeh arana Wahab. Horeng Wahab bin Abdi Manaf. Abdi Manaf bin Qusay, Qusay bin Kilab. Gancang carita nikah Sayyid Abdullah sareng Siti Aminah. Kadenge kurang gerendeng. Budak contoh ieu. Ayeuna mah cenah Abdullah geus kawin jeung Aminah. Sagerendeng awewe parawan paeh kabeh. Naon sababna? Kasengsrem, heneg, hate sedih teu kapilih jadi istri Abdullah. Kadangu deui ka kampung itu, lemburan eta itu. Oh kadinya bae sama nama bae. Kababakan budak ayeuna mah Abdullah geus kawin jeung Aminah, atuh sababakan awewe para ringsan. Ngadenge deui di kamiri budak ayeuna mah Abdullah geus kawin jeung Aminah, sakamiri awewe garelo. Lantaran nyesek teu kapilih jadi istri Sayyid begitu nikah cahaya Rasul nu dititipkan ku Allah di Sayyid Abdullah dialihkan ku Gusti Allah ka Sayyidatuna Aminah. 2 bulan ngandung, Masya Allah, 2 bulan nuju ngandung Rasul Siti Aminah kumaha? Tuwaffiya bil Madinatis Syarifatil Munawwarati Abu Abdullah. Ngeunaheun teh jelema conge gade ngesor aing teu ngeunaheun mah. Atuh lebah sora mah wanita arung jeung angrobi. Eta Abdul tadi koring nanti Ustaz Abdullah Fikri. Ibu hoyong teh gaduh minantu seperti anjeuna. Atuh pulung be manehna. Ngeunaheun geus jadi teh kudu ngamodalan deui. Hei eta kori suarana gede leutik-leutik gede. Atuh sing merek mikna diome-ome. Tuh engge bisa tah malah. Dah, ya sih bakal ledek. Wasyamsi wadduhaha. Saya Rajib teh orang Aceh. Wih, napasna panjang wajar mie Aceh dilawan. Hantem di rambutan Aceh, bau. Antek awak nangge kuru manehna mah. Alhamdulillah alakrab jeung kuring teh. Terus ya. Akhirnya hadirin Sayyid Abdullah pupus meninggal dunia. Rasul nuju dikandung umuran 2 bulan kuno janten ibu. Nah, ketika Abdullah maut maka diprotes Gusti Allah. Allah riwayat dina naon bae buka ku para kiai. Dina kitab naon bae, na kitab sejarah maupun na ikhbar maupun dina kitab tafsir. Ayat Bapak Nabi nu sajen salian Rasul ketika maut Bapak Nabi diprotes Gusti Allah ku malaikat Jibril. Hanya riwayat Rasulullah. Begitu maut Sayyid Abdullah pertama nu protes ka Gusti Allah malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril ka Gusti Allah, ya Allah, kau jadikan Muhammad nanti pimpinan manusia dunia akhirat. Muhammad teh ku anjeun bade dijieun manusia paling mulia. Pimpinan pid dunia wal akhirah kunaon di mautan bapana kan meureun butuh pertulungan, butuh musyawarah, butuh perlindungan, butuh bimbingan. Cek malaikat Jibril ka Gusti Allah, cek Allah kumaing bae Jibril, Abdullah makhluk aing, siage makhluk aing, Aminah hamba aing, Muhammad kakasih aing, kumaha aing bae. Masya Allah, para hadirin. Akhirnya Sayyid Abdul Muthalib ngurusan Siti Aminah.
sareng rai-rai Abdullah, terutama ya Abu Lahab. Padahal Abu Lahab teh ya Pak Bu, engke lamun geus jadi Rasul Kangjeng Rasul, Abu Lahab musuh pertama Rasul, sabab teu iman ka Kangjeng Rasul. Masya Allah cek Abu Lahab kieu Thuwaibah ka amatna, ka budakna, ka bujangna mun zaman ayeuna mah. Ayeuna mah pandaya amat. Ai amat mah kan tiasa lamun tos dimiliki ku urang tiasa seperti hubungan suami istri. Sakitu unggul beda amat mah. Ayeuna mah teu aya. Cek eta Abu Lahab Thuwaibah aya naon Abah Lahab, Aminah urus keur ngandung alo aing anak Abdullah, sadiakeun ku anjeun sayuranana. Aminah ulah capek supaya orokna sehat, Aminahna sehat. Terus sayuranana makananana mun zaman ayeuna teh mah mohon cenah Abah Lahab. Masya Allah engke lamun ngalahirkeun Aminah aing bejaan cek Abu Lahab. Gancang carita tanggal 12 poe Senin bulan Rabiul Awal kubaila subhi, saeutik deui kana waktu subuh Rasul lahir ke alam dunia. Caang sakota Mekah, orang Mekah geger disangka rek kiamat panon poe bijil ti belah barat. Ya Allah, padahal itu cahaya Kangjeng Rasul. Thuwaibah lumpat, Abah Lahab Aminah ngalahirkeun anakna lalaki. Ya Allah, eta Abu Lahab jijingkrakan atoh cek Abu Lahab, aduh alo aing lahir pasti bakal jadi manusia nu dipuji ku sakolong dunia, cek Abu Lahab padahal kafir. Wahai Thuwaibah, poe ieu jam ieu detik ieu anjeun merdeka. Thuwaibah merdeka. Jadi eta Abu Lahab ketika Rasul lahir ke alam dunia saking bahagiana ngamerdekakeun amatna Thuwaibah. Lamun dituker ayeuna itu bisa ditukar ngamerdekakeun amat dengan harga onta ayeuna hargana 100 juta. Geus mun aya urang gerendeng sok kabeh gerendeng sok kecamatan ieu ngayakeun muludan beak 100 juta tong waka bangga karaksa tahap jeung Abu Lahab. Can ayeuna naonan Abu Lahab 100 juta. Tapi sanajan bari jeung kitu urang sakieu mah alhamdulillah bau meriah ya muludan. Masya Allah, Rabbana Karim dasarna ge muludan mah kudu kompak. Cek saurang tenang urusan bubuhan aing nu meuli, cek saurang tenang aing nu nyeun kue putu ayu, cek saurang deui aing anu nyeun ager, cek nu jadi aing nu nyeun wajik, cek nu jadi aing nu ngadaharna. Kumaha nu ngadahar mah basi tak kue. Rabbana Karim. Masya Allah, gancang cerita belok saeutik ya cerita. Abu Lahab maut paeh Abu Lahab tapi teu iman ka Kangjeng Rasul, kaimpikeun ku adina Abbas. Abbas itu adiknya Abdullah. Masya Allah para hadirin, begitu kaimpikeun cek Sayyidina Abbas, Kang Lahab ieu kumaha Kang Lahab di alam barzah. Aing mah Abbas mojrot awak aing, unggal poe aing dijejekan ku malaikat, aing disiksa habis-habisan sabab aing teu iman ka Muhammad. Tapi tiap malam Senin siksaan aing diangkat ku Allah, mancer tina jempol disesep ku aing cai tiis. Tiap poe Senin jeung malam Senin siksaan aing diangkat ku Allah. Aing kitu gara-gara nama saeutik peda ketika Muhammad lahir ke alam dunia aing ngarasa atoh. Masya Allah, mata aing mengharap-harap poe Senin me Abbas cek Abu Lahab. Rabbana Karim tak naon urek dicokot tina kisah dongeng ieu hikmahna. Abu Lahab kafir ketika Rasul dilahirkan merasa atoh diangkat ku Allah siksana. Famadzannu li abdi, apalagi sangkana hiji hamba tula umrihi panjang umurna. Masya Allah, masrurun bi ahmada wa mata muwahhida. Abu Lahab kafir hadirin atau dilahirkan Rasulullah ke alam dunia diangkat siksaanana komo urang mah jalma Islam umat Rasul atau dilahirkan Rasulullah geus pasti jeung yakin bakal diangkat ke Allah siksaan. Masya Allah, mantak lamun dipentak muludan nu gualalan
imam muludan 300.000 satahun telunas teu kaharti aing mah. Euy, HP kabar heuli. Bo, hayong teu ka surga. Muludan gedekeun. Bahkan cek Imam Jalaluddin Suyuti, lamun jalma sok ngayakeun muludan, maka eta kampung hirupna bakal aman, bakal tenang satauneun. Hiji moal aya pamalingan, amin. Moal kahuruan, moal katarajang gempa nu ngorbankeun jiwa. Ya Allah, Rabbana Karim. Ya, geus mun hayang salamet, lamun hayang berkah, kampung hayang aman, gedekeun Maulid Rasul, insya Allah sebab nur Kangjeng Rasul bakal pinuh asup ka eta kampung, bakal aman satauneun. Tak percaya palurah, yeuy, bisi ieu omongan wali bohong, penting ieu urang dia motor tenden di luar. Hayo buktikan. Bisi pajar bohong mah. Kunci setang, kunci tenden di imah. Nggak sakitu, tenden di luar. Kumaha mun isuk-isuk eueuh, nasib ta mangarana. Tong nyalahkeun aing atuh. Kiai disalahkeun. Deh, kiai cenah ngomong be, hirup bakal aman sataunan jelema tukang muludan, moal katabrak mobil, moal katabrak motor. Heuh, bakal aman. Geuning tatangga kuring kamari geus ayekeun muludan katabrak motor. Oh, tanya beraduit nyumbangna. Iya. Ai kitu sabaraha nyumbangna? Man anfaqo dirhaman. Sadirham nyumbang muludan. Sabaraha sadirham? Sadirham sepakat ulama ma'asyiras Syafi'iyah, 1 dirham ialah 4 gram emas. Emas ayeuna sagramna 1.350.000 kali 4 berarti 5.300.000. Tah lamun jelema nyumbangkeun muludan 5.300.000 bakal salamet satauneun. Makana teu amin teu sakitu ieu. Teu amin. Udah amin kumaha tuh? Tuh sih, locong-locong ngiro dia maneh. Terus nah akhirnya hadirin Rasul diurus kudu jadi ibu. Nah umuran 6 tahun Sayyidatuna Aminah meninggal dunia. Ya Allah, Rasul ditinggalkan oleh ibu. Masya Allah, kamari 2 bulan dilebet patuangan ibuna ramana nu maot. Mantak Rasul yatim piatu, yatim harita. Pala hadirin, geus urang ge pak kudu karunya ka yatim, terutama ka indungna nu masih kene ngora. Iya atuh nyala ulah karunya ka anakna wae ang. Ibuna karunyaan deuh. Ya Allah. Urang mah di dieu ka yatim paling ge bulan Muharram. Bener. Heuh sarua jeung aing. Kuring osok alhamdulillah punten Pak, ngan aya tiap minggon teh istri we bibi buarang ku kuring. Sakedik ai boga sakitu hayu bikeun tah yatim di lemur urang aya sabaraha. Masyaallah kamari tahun kamari mah kuring ngumpulkeun yatim 2 desa aya teh 170. Cek kuring nyesa keneh duitna aya keneh ieu RT ka dieu jeung lurah. Ayeuna cenah Mbah Haji ayeuna pindah ke dia. Kumpulkeun sekalian jeung jompo. Nini nu jompo randa-randa nu jarompo. Geus karolot. Siap menang sajam balik deui lurah jeung RT. Aya naon? Kami di demo kusaha kurang dangora ngomongna kieu tarang dangora, weh lurah RT bejakeun tuh ka kiai ulah nu kolot bae rangda anu diondang kami ke sarua rang cek kuring geus ondang kabeh puyeng dikumpulkeun sadesa kuring rah ayat 370 kata rangda nu kolot nu bongkok nu jubak nu kumaha be aya anu digotong segala ku incuna. Mana eta tah tukang nyen beusi teh di makuring ye urang kali beusi di dieu mah ya. Oh kamari mang naon sih eta? Aya genepan tah. Oh, hah? Oh mang suri nya rombongan eta. Oh di kuring genep poe. Tuh rana tuh badag di dieu. 70 tahun, 80. Cek lurah jam baraha kumpulna? Cek kuring jam 10. Jam 8 di maing ni kararumpul. Cek pamajikan hudang tuh kabogoh darah ratang. Astagfirullahaladzim.
cekuring panti tanah ke jam 10 jam 8 geus karumpul cekuring umi bae nu ngabagikeun rangdama ieu mandek yatim piatu bae eta ibu-ibu ya Allah mun rame pandi mamana gandeng wae ibu-ibu bapak Masya Allah ngobrol na gandeng kaki iki na gandeng geus teu bisa diajak nyumput lamun perang teh mah kapanggih ku musuh. Ya Allah, eta ini ibu-ibu bu, hayang ka alam kukuring bener sasalawatan di imah. Mending mun ngeunaheun aing meni garieung ceuli gandeng. Sholli wa sallim da kami rombongan rangda. Bating torek aing nyaho siara rangda kabehan ge. Dibagikeun cukup geus cekuring heuh. Mantap urang kudu karunya ka yatim. Kudu karun tah aya ka dia 3 tahun mah eta ang aya nu masantren kana kuring. Assalamualaikum salam nu teh mana ti anu aya naon ka dieu bade mondokeun bieu putra cenah kiai nembe lulus SD. Oh mun mangga abdi mah wakil bapana teu aya ka mana bapana yatim tos pupus. Oh ari ibuna dikawin ku abdi haram jadah sia anakna dititipkeun ka aing indung dikawin ku sia tolol sia biayaan ku sia hayang ka kuring ngabiayaanana di indungna dikeukeupan ku sia anakna dititipkeun ka aing tolol sia hendak eta kuring bener be hendak marah ngora keneh kitu tah terus ya oh. Mana panitia kumaha terus ya engke kumaha urusanana yang keula eta kamari ge di imah aing nu gawe beusi lamun ti jam 5 mulai isya lain da eta lembur dibayar ku aing 3 kali lipat lembur mah eta oh iya ge lemburnya hampura abdi ka ngaji ya keureuy we jeung masyarakat lah kudu diajak bungah masyarakat mah ayo lamun ngaji kudu bungah cek Imam Ghazali ketika orang ngaji bungah di akhirat cirina bakal bungah mantak lamun ngaji tong merengut seri oh ya seri kan ulah seserian wae sia bablas deui mun dek seri mangpengayeuna keur lobaan ulah sosoranganan sia seri balik tidur nanti yang listrik gelo pamajikan aing gelo oh ya seri nah Sayyidatuna Aminah meninggal dunia diprotes deh Gusti Allah ku malaikat Jibril cek malaikat Jibril ya Rob kapungkur ku anjeun di maotan ramana Muhammad ayeuna 6 tahun di maotan ibuna Muhammad butuh kasih sayang Muhammad butuh perlindungan Muhammad butuh doa Muhammad butuh petunjuk kumacak Allah ayeuna ku aing dijawab Jibril nu mantak Muhammad di maotan ku aing umuran 2 bulan terus umuran 6 tahun kuaing di mawatan ibuna sabab cek Gusti Allah nurek ngurus Muhammad aing langsung mual make peranan manusia mudabbiruhu Allah wa muallimuhu Allah anu ngurus Kangjeng Rasul langsung Gusti Allah muallimuhu Allah guruna Kangjeng Rasul langsung Allah jelema anu diurus ku Allah sukses mimpin dunia jeung akhirat urang alhamdulillah jadi umatna alhamdulillah nah iya akhirna hadirin Rasul dewasa Masya Allah menikah dengan Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra umur 25 tahun kadu putra genap hiji ti Sayyidatuna Mariatul Qibtiyah nah jadi 7 putra Rasul sadayana anu bapak-bapak jeung ibu-ibu poho deui teh jeung teu nyaho eta ngaran-ngaranna eta ya Allah begitu harita diurus Rasulullah ku Sayyid Abdul Muthalib orang Arab tidak berani Rasul diangkat jadi Rasul umuran 40 tahun orang Arab tidak berani mengganggu Rasul karena ada Sayyid Abdul Muthalib Sayyid Abdul Muthalib keturunan Adnan salah satu manusia yang membangun Darun Nadwa apa Darun Nadwa tempat permusyawaratan orang-orang Mekah tewanian orang Mekah kafir Quraisy ngaganggu Rasul maut Sayyid Abdul Muthalib maka kepengurusan dipindah ke Sayyid Abi Thalib saha Sayyid Abi Thalib
raina Abdullah bapana Sayyidina Ali radhiyallahu an. Jadi Rasul gaduh putra, Rasul Sayyid Abdul Muthalib di antaran putrana behelanan. Sayyid Abdullah gaduh putra Kangjeng Rasul. Abi Thalib gaduh putra Sayyidina Ali. Sayyidina Abbas gaduh putra Sayyidina Abdullah. Jadi Abdullah bin Abbas, Ali bin Abi Thalib, Muhammad bin Abdullah. Terus ngaji bae mah dongeng, tapi muka-muka aya manfaatna. Masya Allah, para hadirin. Maut telami Abi Thalib. Abi Thalib maut, terus telami dituturkan. Kusaha? Ku istri Rasul, Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Rasul sedih, ibu bapak teu aya, bapak kolot aki geus teu aya, paman nu jadi tameng kekuatan geus teu aya. Puguh Sayyidina Hamzah mah gugur waktu kapungkur di perang Uhud. Masya Allah, para hadirin. Akhirnya Rasul sedih, baru orang Arab siap ngagibrikeun jangjang. Dak Muhammad kuari geus teu boga backing, akina geus paeh. Cek saya, cek Abu Lahab, rombongan Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Gosok, Abu Dapur jeung Abu nu sejena. Hayo serang Muhammad, bila perlu paehan Muhammad. Rasul dibaikot, bahkan diembargo. Asal Rasul rek ngaji kamu sholat anu ditahan, diteangkan ke orang Quraisy, dilingkung, jalan dihadang, yaitu dihadang. Masalah itu paman sendiri Abu Lahab, padahal Abu Lahab baheula pang pertamana anu pohara ka Kangjeng Rasul pal hadirkeun orok keneh, tapi kudu geus jadi geus kalau teu iman ka Rasulullah bakal jadi musuh. Mantak ulah aneh aya ajengan Kiai Istiqomah nu pangheulana ka urang hewa dulur sorangan. Rasakeun be ku sia tah mah. Ulah betul-betul lah eta lain pamajikan kiai jeung ustadna nah. Tuh coba eta pohara pala hadirin. Akhirna kumaha? Rasul ngalamun ka dieu teu bisa dakwah, ka ditu teu bisa, ka dieu dicare kanan, ka ditu dihadang, bahkan jual beli dilarang oleh orang Arab. Jangan jual beli, diembargo Rasulullah. Jeung sahabat-sahabat Muhammad hayang gandum teu meunang, yaitu disekat perbatasan Mekah kabeh dikuliling ku orang-orang Quraisy. Rasul ngalamun, cek Rasul, aya kitu mah hese di Mekah. Masya Allah, boga inisiatif Rasul akan pergi ke kampung Taif, sebab di Taif loba dulur, susuganan dulur ngabela di Taif mah. Ya Allah, berangkat Rasulullah jeung saha? Jeung sahabat anu namina Zaid bin Harithah. Siapa Zaid bin Harithah? Ya sahabat Rasul, ya sekaligus anak angkat Kangjeng Rasul, bahkan satu-satunya sahabat 124.000 sahabat Rasul yang ada namanya dalam Al-Quran hanya Zaid bin Harithah. Sahabat tuh saja eueuh. Di mana ayat Qur'ana? Dina bapak-bapak jeung ibu-ibu anu teu nyaho teh ayatna. Nyaho teu? Atuh heueuh cek aing jadi teu nyaho ieu. Ya ayat Qur'ana ya. Falamma qada Zaidun minha wa tarang zawwajnakaha. Falamma qada Zaid, maksudna Zaid bin Harithah geus lamun aya ajengan ngawinkeun, zawwajtuka ngawinkeun, itu menang istidlal nyokot dalil nah tina ayat falamma qada Zaidum minha wa tarang zawwajnakaha. Lamun aya ajengan ngawinkeun ankah tuka menang nyokot tina ayat fangkihu ma dhabalakum minan nisa. Masya Allah, akhirnya berangkat Rasul dengan Zaid bin Harithah berangkat ke Taif. Taif Mekah hanya 125 kilo. Kuring 2 kali ziarah ka Taif. Begitu hadirin Rasulullah ka Taif, teu naik kuda, teu naik onta, sebab diuber ke orang Mekah. Rasul berangkat malam hari ke Taif berjalan kaki. Masya Allah, hanya 2 orang. Begitu Rasulullah dongkap ke Taif, apa yang terjadi? Rasul tadinya berharap moga-moga ieu dulur di Taif karunya. Qabilah Bani Thaqif namina. Itu masih keluarga Rasulullah. Masya Allah, begitu dongkap ke Taif, apa yang terjadi? Rasul tidak disambut dengan tola'al badru alaina
Rasul tidak disambut dengan marhaban ya nurul ain, Rasul tidak disambut dengan marhaban ya jaddal Husain, Rasul malah disambit, Rasul dikepung ribuan ke orang Taif, bari kabeh mawa batu, mawa kayu, mawa tulang ontak nyerbu ka Rasulullah. Bisa dibayangkan ku ibu jeung ku bapak, sakampung nyerang dua jelema. Akhirnya Rasul tertimpu batu, memar mastaka Rasulullah. Para hadirin, darah ngucur melewati pipi Rasulullah. Masya Allah, bahkan mata Rasul tertutup dengan darah. Rasul kuat rumpah rampak pak. Itulah Islam, inilah perjuangan. Awanungenah. Ya ngobrol jeung ieu. Sabaraha tahun gitu kena ang ieu. Masya Allah, Rabbana Karim. Rasul mantak bisi aya ustad kakadak diusir ku mitoha tong waka delitan tan, kecuali saya digencit ku mitoha kakarak. Terus berjuang. Lihat Rasulullah kajen nu kumaha ge pamajikan cerewet dengekeun bae, talak aing antepkeun bae, antepkeun. Tinggali Rasulullah, memar darah Rasulullah, jubah Rasul bodas pak, penuh dengan darah, ngucur jadi berem jubah Rasulullah, tadina bodas. Itulah Islam, perjuangan sangat luar biasa. Tingali ulah ningali sukses guru-guru urang, tingali guru-guru urang baheula anak kumaha kitu. Ya Allah, Rabbana Karim, kuring teu ngomongkeun batur, abah kuring be ama kuring eta ya Allah ya Rabbi. Masya Allah ngan boga sawah sakotak satengah, bari alit panena sakali panen 3 karung, ari anak 9 kuat istiqomah. Mantap urang hayang tong ningali kiai sukses na ayeuna, tingali percobaan baheula. Rabbana Karim, ketika sabar akan dipilih hamba yang disayangi oleh Allah. Urang sing kuat, amin amin. Eta makarak pamajikan mayaran paket can kukumaha bos, jabari mah jurig paket kabeh awewe pan kiai nyaho buku kitu pamajikan aing ge aya saminggu maka dia kuring mamarahan udang sare Assalamualaikum paket Allah Karim jam 9 ang saya paket tos dohor jam 2 Assalamualaikum paket Bu Haji Allah Karim jam 4:30 nek maghrib deui bae Assalamualaikum keneh paket keneh bae wabok kuring paket sakitu ya paket deui orang pamajikan aing napanto paket umi nek naon oh atuh henteu ceuk kuring terus cenah kiai sieun atuh lain cari aman dong daripada aing pasea ulah harem jada sih lain sieun lain kita kan biar damai gitu dah. Dek naon gitu coba majikan cekuring atuh entar rek dibayarankeun oh ai kitu onang Masya Allah kumaha akhirna eta Rasulullah dicandak pak ku Zaid bin Harithah maka mun mamangkatan tong sorangan nah kudu aya batur sunah aya batur mamangkatan kecuali secara gilir kemana bae eta lain deui rahasia eta mah kumaha akhirna baladirin Rasul lompat melalui bukit-bukit di Taif. Ya Allah, alhamdulillah diselamatkan ku Gusti. Calik akhirnya Rasul. Di mana? Dina bukit. Tempokeun ka dia, tempokeun ka behan. Tak Rasul calik dina batu, pananganna dikieukeun. Sikutna dikieukeun ya, panang Rasul. Gadokna ditampak ku Rasul bari kieu. Rasul. Apa yang akan kita ambil dari ilmu pelajaran ieu dongeng? Tadina Rasul bergantung ke makhluk, ulah bergantung ke makhluk, bergantung ke Allah. Ke makhluk mah ikhtiar. Anjen rek jadi pejabat, silakan Anda punya tim sukses, tapi Anda jangan bergantung kepada tim sukses. Engke kan itu bisa sukses tim. Serahkan ke Gusti Allah. Ketika bergantung kepada makhluk, tunggu kekecewaan Anda. Datang ka imah ajengan, hei minta doa cukup ulah kadek-kadek itu
Mama abdi nyuhunkeun berkah nyuhunkeun pidoana heueuh didoakeun mama bisa ngadoa wungkul ijabah mah Allah mohon mama enggak sakitu ieu mah urang satram yuk supaya dagang urang laris tanya wapak numpang mahal pada duit wapak be dia sagede anggel kayak indung bapak pelit kayak tutup kayak tim piatu pelit mohon maaf mohon mempan wapak nage wapak tinggal wapak sia negawe ka Jakarta ya Allah datang ke ditu ka Dengklok wapak ketinggalan balik deui ai salat subuh henteu maaf wapak tinggal wapak laju we nyalahkeun ka ajengan weuh laas mah doa kiai la ilaha illallah laas eta doa ustaz alapatan kurupuk ta doa ustaz hei wapak beli itu ikhtiar keberkahan sabada teh ijabah ma Allah benar apa artinya jangan bergantung ke manusia bu ibu tong minta duit ka salaki tuh lanjut ka saha ka lurah ge jelema kumaha kuduna nyuhunkeun rezeki ka Gusti cek ibu kieu ya Allah ibu hayang teu jembar rezeki bapak hayang teu jembar rezeki salat duha rezekina hayang kontan salat maid menang sehari tak keneh kontan cash rezekina atuh gede jeung leutikna mah aing kitu nyaho lebah di nya mah eta tingali doa salat duha Allahumma in kana rizqi fis samai fa'anzilhu ya Allah Gusti mun memang rezeki abdi aya di luhur langit pang turunkeun Gusti be hujan kabeh kabagean wa in kana fil ardi fa akhrijhu mun memang rezeki abdi aya di jero taneuh pangaluarkeun duduk sampe pan eta ti jero taneuh wa in kana ba'idan faqarribu Gusti mun memang rezeki abdi jauh pang deketkeun ngaleut paket unggal poe anda kudu ditiangkeun eta datang sorangan teh ya Allah ibu kieu mentana ya Allah Gusti ya Allah paparinan rezeki abdi anu seueur tur barokah kanggo bekal ibadah ya Allah engke ibu nu ngadoa salaki ibu usahana laris manis Tanjung Kimpul dagangan laris duit gitu mentana ka Allah salaki ibu nu usaha kartos nah ayeuna mah tinggal malikeun Pak minta duit tong ka aing cek kiai ge emang sia teu hadir keur muludan di ditu di gerendeng ngeunaheun Pak geus kumaha eta rapi akor Pak akor tapi ingat Pak tanggung jawab Anda besar di depan Allah tenang Bu dipangmenangkeun ku aing biasana ibu-ibu nu sok dibebek ieu mah moal dipangmenangkeun ku kuring insyaallah Pak euy Pak iku ibu jawaban bantuan abdi salaki itu tugas dan tanggung jawab di akhirat masya Allah berat urusan agama mun pamajikan teu bisa usolli tanggung jawab salak nu kenceng tanggung jawab salak pamajikan teu bisa jampe wudu teu nyaho bab salat eta nu ngajar kewajiban salak kadenge Pak pamajikan teu bisa maca Quran teu nyaho jampe adus teu nyaho sifat 20 teu nyaho akwal jeung apalna Allah eta kewajiban salak berat tanggung jawab Anda itu urusan agama urusan segi nafkah bab dunia nah nu neangan duit salaki nu nyieun imah ngurus imah ngumbatai kotok ngisangan anak nyesehan anu ngejok naheur cai ngampak suluh neangan duit kadenge Pak eta na kita pikirna ge kitu eta cek hukum pikir eta ari eta cenah ibu-ibu tugasna sabaraha saeutik saya eta mah tugasna apa sebenarnya mah ngan dua hiji taat ka Gusti Allah jeung ka Rasulna dua taat ka salah ngasa kitu mata mun jeung salaki mah nyeuseuh atuh ibu kudu nyeuseuh mah ngejo atuh kudu ngejo akur bapak-bapak
Itu kumaha gitu. Muncenna mah ngampak. Eta kudu ngampak bu, cek ibu-ibu. Aing ti beurang tah ngampak di beuting di kampak. Cuma cengir si Odah. Terus ya, eta Rasul pala hadirin masya Allah, guys, urang ulah bergantung ke makhluk. Geura ngadoa ka Gusti Allah, engke ge hate makhluk digerakkeun ku Gusti Allah. Masya Allah, iyalah pala hadirin. Sok tingali guru-guru urang nyuhunkeun bae ka Gusti Allah, engke ge Allah bakal ngabalikeun hate manusia. Amin ya rabbal. Jangan bergantung kepada makhluk. Belajar seetik balaj supaya rada kolot. Mun kieu deui moal koloteun hirup. Bener? Bener teh? Ngalamun Kangjeng Rasul pala hadirin bari ngadoa. Iya, doa Rasulullah di Thaif. Rek diwirid mangga sebab kuring langsung ijazah ti Habib Zain bin Sumaid nu aya di kota Madinatul Munawwarah. Doa Rasulullah waktu di Thaif. Mantak ieu baca lamun urang keur sedih, ibu keur pararus, jarareng, taiud, marareng. Lamun keur sedih bu ulah nyeun status. Ieu mah sedih digalakan ku salaki atau hanek ka salaki nyeun status pamajikan bloon. Salaki hewa ka pamajikan, hewa ka mitoha, hewa ka tatangga nyeun status salaki tolol. Naon untungna ngadu ka status teu gablek polo hirup. Teu boga beas ngadu ka status, teu boga duit ngadu ka status, atuh usaha sia jurig karem jadah doang. Bener teu? Punten Pak jelema ayeuna doang teu boga polo. Mantak cokolot kuring jeung guru kuring. Heuh ieu jelema ayeuna paliteun kan baloloon. Bener sok Bu Pak. Nu baheula mah barodo tapi beratna bersih. Geus ibu itu ulahnya status ayeuna mendek naonnya status. Ulah ayeuna mah ya ketika ya geus awewe mah ulahnya kelan HP lah. Ieu mah geus kolotnya kelan HP Android kugu jempolna ge jebrag. Ya Allah mencetak ka hiji bijil opat, mencetak opat bijil genep atuh aweut nyambung-nyambung. Ya Allah mencet A bijil E. Tuh tetangga kuring lain bohong punten ya. Kuring rada punten Kang Haji. Ya Allah maksudna mah ceng emak aya, gitu maksudna mah. Tah mah ceng emak ewe. Cenah tuh aya kitu ku jebrag. Ai jebrag. Maaf rah. Atuh ieu jebrag di tukang tandur nyekelan HP Android. Orang seserian bahasa enggak sekolot mamanya keltas iya main sekolot iya orang cangkem mulut orang lobakeun maca istig cangkem seserian bahasa iya mata teh tempokeun kana kur ulah kana kana TikTok bae terang urang di kana TikTok nyaho tanta tai pitik jeung tai kotok. Ya Allah, aya maca Quran ayeuna geus teu kuat 5 menit, aya kita kana TikTok, komo ayeuna geus kolot kieu. Cek incuna. Mak, maka tempo keneh Quran ngageblek mama. Geus teu katempo. Ieu ge rojak tanah parojok matana jadi. Akina maca Quran maca wadduha teu tamat-tamat waduh jadi. Cek incuna aki aing nyeri naon eta teh waduh deui eta cenah. Nek maca wadduha lebakan nyekel tas lain wayah ngabersih dohir lain wayah ngabersih dohir lain wayah ngurusan do tapi ngurusan bat iya kumaha ka Gusti Allah salamet apa moal awak kudu kitu atuh Masya Allah bu ibu mah geus kolot dangdan biasa wae geus biasa we nu penting sareungin salaki ulah hendang teuing we naon bae minyak sangit obatnya eta tah baygon semprotkeun sugan asup ka kamar langsung kelenger ieu mah ya Allah ai ka ondangan marewa ai dangdan ka ditu mewah ka dieu mewah ndang ondangan mewah ngaji mewah
dan aing hadapan salakina ya Allah kalah ka make autan pas salakina nyium pahit amat beheung sia hampura cenah Pak mamah cenah ieu make autan cek salakina emangna aing reungit malaria ya doa di Thaif baca bawa kaimah inilah doa Rasul Thaif asku ilaika du'fa quwwati wa qillata hailati wa hawani 'alan nas anta rabbul mustad'afin pasti mau hafal turutan ku kabehan asku sin gede hamzah shin kaf waw asku ilaika du'fa quwwati wa qillata hailati wa hawani 'alan nas anta rabbul mustad'afin. Tah mun teu bisa tanyakeun ka nu ngarekam. Sebab nu ngarekam lagi eueuh teu apaleun. Kamu nu kari malah eueuh potongan cai mah. Kumaha cek Kangjeng Rasul asku ilaika mungka anjen Gusti abdi ngado du'fa quwati lemah kekuatan abdi cek Rasulullah wa qillata hailati saeutik kemampuan abdi tina sepak terjangna orang-orang Thaif anta rabbul mustad'afin anjeun teh hiji zat anu bisa dipenta pertulungan pikeun hamba-hamba anu dhaif seperti kaula cek Kangjeng Rasul. Rabbana karim baca doa eta urang bisi keur sedih pemuda bisi ditolak cinta ya Allah neng boleh nih besok janjian nggak mau si itu gimana sih udah kita putus ulah cari asku ilaika du'fa quwwati bisi ibu dicari anak bapak emang anak mama mah pamajikan geblek tegeblek polo tengah muliakeun ka salaki tolol sia mah hirup asku bapak bisi dipenta duit eueuh teu boga duit dicarek kanan ku salaki bapak siapa tegeblek polo asku ilaika geus kuari mah pa asku bae aya nama ieu baca doa nu eta lamun urang keur sedih dicepeng dada nu balik man kiri asku ilaika du'fa quwwati wa qillata hailati wa hawani 'alan nas anta rabbul mustad'afin keur ngalamun kitu Kangjeng Rasul maka di Thaif ayeuna dibangun masjid apa masjidku sikut untuk mengenang sejarah di Thaif kan orang tidak bisa sholat sebab masjidnya 3 meter kali 3 meter hanya simbol sejarah wungkul Rabbana karim kuring ketika di Thaif jeung dulur waktu umroh jeung hajian kuring cacahan ieu nyaritakeun ieu sejarah Thaif atuh nararangis aya rombongan mana buah ngiring ngadangukeun carorik atau bener sedih ya Pak orang ngabayakan dia Rasul di uber di dia ngabelaan umat ngabelaan banget nu kararieu nu dareugel teh nu barengal ya Allah Rabbana karim Kangjeng nama coba Kang Haji Kiai coba eta urang ningali di Thaif ya Allah pamajikan kuring geus minggeus orang sukuna poe ketincak gua naon bae eta kunaon suku cenah padu gogonyokan ieu lobaan Rabbana karim kumaha akhirna tidinya torojol be malakul jibal malaikat jibal gunung berarti malaikat penunggu gunung Masya Allah begitu datang kadinya cek malaikat ya Muhammad geura tunjuk ayeuna gunung mana nu paling tinggi nu aya di kota Mekah ku kami yang ditimpakeun ka orang-orang Thaif sebab orang Thaif geus ngahina ka anjeun kami enggak redho Muhammad cek malaikat lamun harita kira-kira lebadinya kuring deh andai kata atawa ieu Ustaz Aang mun cepat jauh urang lah serba andai kata kitu keur urang keur sedih dihina aya malaikat tu datang hei Jamaluddin contoh ieu geura tunjuk ku anjeun gunung nu paling luhur nu aya di kota Jawa Barat ku kami ditimpakeun ke orang-orang gerendeng contoh ieu andai kata mah baheula entong jangan da moal atuh sanu aya malaikat lagi eueuh ka dieu pas di kuring mah hiji Gunung Galunggung
timpakeun Gusti kaluarkeun laharna sigat orang-orang gerendeng berikut ini jeung aki-akina contoh ieu ya Allah pan kitu tapi Kangjeng Rasul kumaha mana Muhammad geura tunjuk cek malaikat gunung mana nek ditimpakeun ke orang Taif apa Rasul jangan malaikat ulah malaikat ulah ditimpakeun ke orang-orang Taif Masya Allah Rasul malah ngadoa kumaha doana Rasul ya doa Rasul ya nu pertama di Taif asallahu ayyakhruja min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bihi syai'a muga-muga Allah ngaluarkeun tina tonggong iga wekasan orang-orang Taif man ya'budullaha anak cucu orang-orang Taif supaya kabeh nyembah ka Gusti Allah wa la yusyrika bihi syai'a ulah aya anu musyrik hiji acan doa Rasul dijabah Taif 100% is ya Allah Masya Allah coba eta pohara mejena keur ngalamun Kangjeng Rasul ai torojol teh malakul ardi malaikat ardi bumi berarti malaikat penunggu bumi kumaha cek malaikat penunggu bumi ya Muhammad tadi malaikat penunggu gunung ku anjeun bisa ditolak kami malaikat penunggu bumi moal bisa ditolak lamun darah anjeun ngeclak turun sampai ke bumi maka bisa dilarang Taif bakal dibalikeun ku kami cek malaikat penunggu bumi eta Rasul ngabelaan musuh ya Allah dibuka sorban Rasul iya darah bisi ngecelak kana tanah dicecep ku Rasulullah lantaran bisi ngecelak coba eta Rasul ngabelaan musuh Masya Allah akhirnya darah Rasul ngecelak kana terumpah kana sendal Kangjeng andai kata harita lamun ngecelak ka tanah orang Taif bakal dibalikeun bumina ku malaikat mun aing beh lebah dinya harita hei Jamaluddin lamun darah anjeun ngecelak maka teu bisa dihalangan orang gerendeng pasti bakal dibalikeun bumina dikesek-kesekeun ku aing kedapal suku ka dina kana tanah mun aing mah kitu pasti ku aing saha atuh babakan tuh mana tuh Cibuaya ka ditu oh cari kanan dah Soebul Cibuaya ya Rabbana Karim coba eta ibu bapak Rasul malah berdoa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah parindan topek hidayah orang-orang Taif fa innahum aranjeunna ka abdi kos kitu ngahina ka abdi ngarohagala ka abdi malang jeung batu ieu itu jeung sajabana la ya'lamun sebab aranjeunna teterangan bahwa abdi utusan Gusti Masya Allah akhirna kumaha bener baik di Taif aya jelema terkaya punya kebun korma dan kebun anggur ngaranna Atabah sacenah saha Atabah oh, ingetkan ya balik ti dieu engke didongengkeun deui ai Rasul ka mana tadi mangkat ka Sakib ka mana cenah Rasul ka Taif rek manggihan dulurna qabilah Bani Sakib ya mah Rasul ka mana tadi cenah cek Jamal ge cek ajengan tuh tadi di mana Rasul ka Sakib rek teangan dulurna Bani Taif salah teh Rasul kata rek neangkeun dulurna qabilah Bani Sakib Sakif nah ya Allah eta di Taif aya jalma beungar nu boga kebon korma ngaranna Atabah bin Rubai'ah sacenah nah ingetkeun pokona mah abah-abah jeung boga bujang awas ya ingetkeun ya boga bujang ngaranna Adas sacenah Adas ai bosna sangaranna tuh Adas yang merenda ngaranna Ata oh tengah 12 kumaha ya kumaha Kang enggak lah tanggung kumaha urusanan deui ulah terpenuhi ya aing masuk kalang aja nyokot matre beh heulanan di ayeuna ya
jauh materi mah teu kuat ayeuna mah gurah nyokot materi serah kan itu tuh. Ya Allah, cek atabah kieu kana adas ka bujangna das ka dieu tadi Muhammad dikepung ku orang Taif bahkan pelot aing dulur aing pameh milu ngepung Muhammad tapi aing mah teu milu. Oh cenah eta kabeh kot mah kan itu nyerang urang mana eta mun karunya das karunya mun bahasa urang mah kitu ya bikin korma jeung anggur ka ditu ka Muhammad di mana atuh teu nyaho teh angan kusia pokoknya ke puncak-puncak bukit ku sia teangan tapi awas ya ulah kapanggih ke orang Taif bisi sia diuber siap bos cek adas berangkat adas milari Kangjeng Rasul sareng saat tadi sahabat Rasul itu siapa adas cenah Zaid bin Haritsah Rodiyah Icih sareng jadah doang jadi aing capek ngajar murid-murid kieu mah ieu uyuhan ajengan di dieu teh barengek ieu. Ya Allah begitu hadirin dipilari ku adas kapendak Rasulullah begitu kapendak teterangan eta Kangjeng Roh cek adas mang ieu korma jeung anggur ti dunungan kaula mangga cek Rasul hatur nuhun dicanda ku Rasul begitu dicanda ku Rasul korma Masya Allah tak Rasul mengucapkan lapan Bismillahirrahmanirrahim adas kaget cek adas min ayana anta lam yakul hadhil kalimah ahlu hadhil qaryah urang mana anjeun ieu kalimah nu dibacakan ku anjeun tadi urang dia can pernah ngucapkeun untuk bisa urang gerendeng rek dahar rek nyatu teu maca bismillah tanya Aisyah urang mana gitu nek nyatu teu maca bismillah yo kaget min ayana anta cek Rasulullah kaula Muhammad bin Abdullah orang Mekah cek Rasulullah ari anjeun saha jeung urang mana cek adas kaula adas orang mana orang kampung Ninawi di mana itu Ninawi di Irak ya Allah cek Rasulullah berarti anjeun orang kampungna Nabiullah Yunus bin Matta ya Allah adas kaget anjeun kenal wahai Muhammad dengan Yunus bin Matta cek Rasulullah Yunus bin Matta dulur kaula sebab Yunus Rasul kaula pun Rasul akhir zaman kaget adas dikecup Rasul ditangkap dikecup keningna langsung dicium tangana harita keneh adas asyhadu alla ilaha wa asyhadu annaka Rasulullah ternyata jelema moal hewa kabeh ayo kira istiqomah nu hewa aya nu resep aya nu benci ka urang geus pasti gitu an eta mah sunnatullah ya Allah horeng eta adas di kampungna di Ninawi anak kiai bapana tukang maca kitab Taurat cek bapana kieu jeung kiai-kiai di ditu adas engke akhir zaman aya nabi ngaranna Muhammad bin Abdullah orang Mekah anjeun bakal kapanggih adas baheula mah bingung keur leutik piraku aing bakal kapanggih jeung Muhammad keur leutik keneh sebab Muhammad mah di kota Mekah aing di kota Irak Mekah ribuan kilo Allah berkehendak mempertemukan Rasul dengan adas Rasul berangkat ke Taif adas gawe di Taif jadi penunggu kebun korma jeung anggur bertemulah adas dengan Rasul Allah sudah berkehendak bahkan adas iman kepada Rasulullah untuk mengenang sejarah pertemuan Rasul dengan adas maka di Taif dibangun masjid adas ngaji kamari ka dinya teh darah Taif ieu masjid ku masjid sikut teh tadi masjid adas uring teh berangkat bulan aya ongkos geus lunas aya bekal can aya pabajikan milu anak opat ngilu kabeh pikirkeun we ku panitia aing mah keur ngobrol we lain hayang dibere henteu ih heuh Masya Allah akhirnya Rasulullah berangkat ke setik deui riwayat kaku kieu dianggeuskeun ku kuring setik deui mah Bu paling 15 menit deui berangkat Rasulullah ka mana ka Mekah Rasul di Taif 10 hari sabaraha poe aya nu iman eueuh orang Taif mah aya ge hiji adas orang mana orang Irak
Di masyarakat urang kadang-kadang barelo kabeh heulanan teu ngiblat ka urang kajen engke ge aya ku Allah di koen. Masyaallah tuh buktina. Akhirnya Rasulullah kembali dengan siapa? Sahabat Rasul Zaid bin Harisah ke Mekah, barang dongkap ka Ma'la. Tadi Ma'la ieu caket makbaro Sayyidatuna Khadijatul Kubra aya masjid jin. Nah, kenapa dinamai masjid jin? Sabab harita jin beat ke Rasulullah. Rasul makmun angkat-angkatan mapah ka mana bae tara luput maca Quran percis siga urang gerendeng mampakatan ka mana bae ngomongkeun batur we teu eureun-eureun. Komo ieu tah meuleuh ngobrol di warung. Ya Allah Rabbana Karim matak bueureun sia ngomongkeun batur dosa geun. Odah enon anak sia ngadenge teu berita si itu kunci ayeuna mah atawa langsung mangkat ulah imang ngahaja dikorek itu sia ngadenge teu oh Pak anggi ka dieu oge ngahaja aya ngadenge lain itu gedokeun si aya teh jeung si aya nyahoeun wah aya 18-an. La ilaha illallah eta nu daftar ka neraka meni abring-abringan ibu-ibu. Munasabah cekang jeung Nabi umat aing pangloba-loba di neraka ibu eta pas ditembok ka surga lalaki ge eueuh hiji acan ka mana saya goreng panghandapna teu ketembok ku ibu-ibu. Pamajikan asup ka neraka didikan salak geus meunang deui wae sia bu tah. Kumaha hadirin Rasul keur maca Quran Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ilar rusydi fa'amanna bih walan nusyrika bi rabbina ahada. Ya Allah ngeunaheun ademnya Qur'an dibaca adem teh cek rombongan jin inna sami'na qur'anan ajaba kami ngadenge Muhammad baca Quran begitu Quran indah dibacakan yahdi ilar rusdi eta Quran nudukeun kana jalan anu bener fa amanna bih kami iman kana Quran cek rombongan jin sebab jin kabagi-bagi wa inna minnal muslimuna wa minnal qasitun enahan teh eta jin teh aya rombongan jin Islam jeung rombongan jin kaf. Nu paling hese ngajampe nu kasurupan mah eta Ustad Aang jin gempor jeung jin budeg dijampe budeg ditita mangkat atuh gempor tong dijampe nu kitu mah bisa nu kasurupan cokot tai kotok lantung nu medok sesegan kana irungna enggak cager iya mah kaya nu kasurupan kala kaditanyaan gelo sia iya gitu nuti mana aing nuti tadi rek naon sia ka dieu aing diganggu aing geus keur mangkat moal mangkat aing muncan dibere kopi saya kopi naon mun aya kopi pahit mun eueuh torabika leuwih alus sih ko jurig nyawa kana kopi dibere geus keur mangkat moal muncan dibere rokona si aing rokok naon aing mah teu hayang rokok cengkeh sebab eta mah haput jarami eta mah bikeun ka RT jeung ka lurah jeung ka santri-santri rokok bose rokok dalil tanu kaditu tah aing mah mun aya maji samsu mun eueuh kajeun propos setan alas tanu kitu di mana sayangna jin tempatna awas cekang jeung nabi tempat jin dina liang hati-hati ya di tukang imah ya di tukang imah bisa aya liang kade eta teh aya di tukang imah di pinggir aya liang sirem hati-hati
itu cek Rasulullah imana jin dulur anjeun keneh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ye imam pemuda kadang-kadang kieu sia were di mana wae. Awas ya. Kata sayang jin kadang-kadang. Mending lamun ngisang di situ kan peletok. Ya Allah batur karak hudang di situ batur leng di batur. Pat pupulintiran batur. Mending lamun ngisang kadang-kadang dia adu-adu ke tiang listrik gusal eta tiang listrik lamun bisa ngomong teh ngomong cek tiang listrik nek naon sia adu-adu ke aing kajan kumaha ge moal mah gedean nu aing cek tiang listrik sia talolol ngerisang sia awas ya sia di mana wae sia eta cek Nabi naon kadaharan jin awas tulang mantak lamun ngadahar lauk naon wae sesakeun tulangna jeung ngagehan dulur urang jin komot sia tulang iga mah jajak ku sia telek modar sia kumaha cek Nabi hadza ta'amu ikhwanikum ieu tulang kadaharan dulu anjeun sadulu urang jin gitu sayangna tempatna imahna liang bisi di mah urang liang awas sayang jin kumaha eta nu barala laju nu asup jinna jin botak deh eta mah Allahu akbar la ilaha illallah eta mah jin eueuh mataan tapi tara nyasar ka mana nyelesep we eta rah aing jadi ngacok ieu kumaha ceramah di dieu hada ta'amu ikhwanikum mata kang lamun ngadahar lawan bae tulang sotkeun piceun kan itu tuh keluar sok irage tulang bakal saep susah anu ngadat jin aro ya sayang jin sesurian wae nya awas balik ke dia tutupan bisa aya jin asup eta tutupan ibu mi HP Rabbana karim taya akhirnya Rasul berangkat ke Taif terus ke Masjidil Har ternyata Rasul dak dihibur ku Allah dak sedih ibu teu aya bapak teu aya aki teu aya ya Allah bade dihibur bade kenging tugas ti Allah bade dipanggil ku Allah bade dihibur geus urang ge ayeuna keur dihibur ku Maulid Rasul urang keur sedih urang keur nalangsa ayeuna dihibur ku Maulid Rasul naon tujuanna diayakeun maulid ieu nu paling penting ieu ingetkeun bawa balik ka imah ketika jelema maot masuk di kubur set memeh datang mungkar nakir eta bakal aya malaikat rahmat anu nanya kieu cek malaikat ya Abdallah wahai hamba Allah man hadzal rajul saya lalaki maksudnya Kangjeng Roh ternyata yang akan ditanya nanti di akhirat di alam kubur lain sasaha memeh mungkar nakir ditanyakeun heula saha ieu jelema wau tante anjeun ka ieu jelema ternyata itu Rasulullah Rabbana karim lamun eta jelema sok muludan nyumbangna sok gede sok rajin maca sholawat ieu mah aya we urang di maca sholawat aya petir hungkul burijan Allahumma shalli ala Muhammad aya daek zikir tetangga mau dari hiji eta ge dipilihan lamun upayna beungar mujina semangat la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nembokeun berkata sarimi sardancis sarimi sardancis la ilaha illallah komplit lumayan komplit geblek sia zikir model kitu eta tapi lamun upayna nu miskin eta muji sadaek rek mun aing benu paena dicakaran ku aing hiji-hiji teh jelema Rabbana karim para hadirin ditanya ya Abdallah man hadar rajul lamun eta jalma sok rajin maca sholawatna rajin berjamaahna rajin ngajina nyumbang muludan adaekan hadir maulid adaekan bakal jawab malaikat hada Muhammad bin Abdullah hada habibuna wa nabiyuna wa maulana Muhammad Rasul iya abdi odah urang gerendeng aing nyaho terus sia maca rewet deuh cenah
Abdi Rasul, abdi baret tuh ngiring muludan, aing nyapan sia nyumbang muludan 50.000 nyokot berkat 8 sia mah. Alepatan garong we teh hirup. Abdi sok maca Quran, aing nya maca kulhu sia. Pan abdi sok maca sholawat Kangjeng nya, lebaya petir wungkul. Ya Allah, Rasul. Tah Rasulna kenaleun ka urang, urangna kenal ka Rasulullah. Geus ieu muludan teh keur daftar ngisi formulir. Ada yang ngerah, hei, ada yang ngerah, keur ngisi formulir, kumaha cek malaikat, ya Abdallah, wahai hamba Allah, tempat sia tadina di neraka, ngan sia bisa ngajawab Muhammad bin Abdullah, aing diutus ku Allah, titah mindahkeun tempat anjeun di neraka kasur, iya, tapi lamun jangan munafik, muludan tara ngahadiran tara, maca sholawat teu beuki, nyumbang teu daek. Masya Allah, hardolin dahar modal siga orang geren ditanya ke malaikat, ya Abdullah, hai hamba Allah, man hadar rajul, ya Allah malaikat kami teu nyaosa ieu lalaki paur kumaha deuk salametna para hadirin, tapi manusia jelas salamet di alam kubur bakal salamet ka dituna, amin. Tersalamet di alam kubur asana kadituna daek-daekeun susah keneh pertanyaan moal kajawab para hadirin audituna alam panjang keneh Rabbana kan geus urang kieu teh keur ngadaftarkeun diri hayang dikenal ku Kangjeng Rasul di antara ngalaksanakeun sunnah-sunnah Rasul sing rajin salat berjamaahna sing alakur jeung paduluran ngaji saminggu sakali tong tinggaleun maca sholawat cek Maulana Habib Lutfi bin Yahya ulah kurang sampai sabeting 300 kali maca Quran cek Kangjeng Rasul mun hayang diaku umat ku aing ulah kurang sampai sabeting 200 ayat lamun kan asana beuti mah potongan mudah-mudahan bae geus we urang mah geus kolot kieu mah sholawat jeung istighfar insya matak cek Habib Abdullah Al-Haddad dina kitab Nasaihud Diniyah karangan mantena di akhir zaman aya 2 perkara nu bakal nyelametkeun manusia, hiji kasratul istighfar, 2 kasratus sholawat. Dengan memperbanyak istighfar dan sholawat di dunia istighfar hayang diampura dosa, di dunia maca sholawat hayang disenter ku cahaya Rasul, di akhirat hayang menang syafaat insya Allah kahartos geus aya geus kaharti masa kieu bae sebab tujuan ka harti kan gitu urang mun rapat cek guru kuring gitu ji lamun ceramah tanya we nu hadirna bapak-bapak ibu-ibu kaharti can kaharti geussan tujuanna kahar geus kumaha kaharti ta can ieu ih tolol mata dina sih eta cek guru kuring ji tanya deui nu hadirna bapak-bapak ibu-ibu kaharti can encon mending eureun ka capek-capek aing ngaji sajam setengah teu kaharti keneh wae ieu aing dongna dihipnotis ieu kuring mah tara ka ngaji sajam wae Masya Allah ya sanajan bari kuring jeung kieu muga-muga aya manfaatna. Mudah-mudahan urang ku Allah diampura dosa, tetepkeun iman Islam, panjangkeun umur anu barokah. Ibu rama urang sepuh-sepuh urang anu geus ngantulkeun ayeuna di alam barzah, mugi-mugi kenging rahmati Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, salatan taj'aluna biha min ahli ilmi dhahiran wa batina, wa tahsuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa nawwir dharihahum wa kaffir an sayyi'atihim. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufrin niran. Allahumma ij'al hadhihi al-qaryah qaryatan islamiyatan aminatan mutmainnah ghaniyatan mardiyatan indaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina wahdi man jama'a fi hadzal makan bi jahi sayyidi walad adnan. Allahumma sallimna wa sallim auladana wa ahlana wa dhurriyyatina min fitani hadzal zaman. Salimna wa iyyahum ya Allah min fitani hadzal zaman. Salimna ya Allah wa iyyahum min fitani hadzal zaman.
bijahi sayyidi waladi adnan wa bi barakati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya qadiyal hajat iqdi hawaijana hawaijad dunya wal akhirah wa yassir umurana umurad dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna min ahli la ilaha illallah wa ahyina bila ilaha illallah wa tawaffana ma'a la ilaha illallah wa adkhilna al-jannata ma'a man qala la ilaha illallah wahsyurna ghadan fi zumrati man qala la ilaha illallah. Ya ahla la ilaha illallah iftah alaina wa ala man jama'a fi hadzal makan futuhal arifin bihaqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.